Kang Deden tos sayogi sasajena di antawisna aya naon wae eta aya bakaka kaya nu kayan dan segala aya marukan gede aing Neda aku sampurasun ka Gusti ngawas asih pangeran sadaya nu kagungan usik malih saha eta dek ajuan Sima bisa para kanca ngidung ke pangarasa Gusti cacak istri ngidung ke pangarasa ampun Baba Bensa siroka kukus nungon matawis mang bakti ka diri mungkin dikiat kerimang goninga riksa seni geninganan goning ngariksa seni dipaparin jalan jaang haturan kanggo sadayana nu caralik dipayung aya khusus dipayung putra putri mugi jaring ampun jadi silukalio pupuh ngajadi sarining hati dijiat pangriksa muji aji mujas medi sidake sidake sinuku tunggal haturan nu dipayun sadayana tunggal katung mugi dijiat panegga Kang Maya aya babaktina samegdi maya no kagungan usik malih
ayat itu. Nah, sengaknya. Duti karena nanti kidulati tepi Anak. di tepi wiri pesisi Ampun. hidung gending lemah aminnya Rabbul Alamin mugi Gusti mugi Gusti nata